Dinararaga Mieling Harganas atau Hari Keluarga Nasional ke-27, Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional atau BKKBN Jawa Barat nyiagakeun pangladen 1 juta KB gratis hancokeuneun sakumna masyarakat Jawa Barat. Eta pangladen KB gratis teh ditetaharkeun luyu kana potensi jumlah kehamilan anu ngaronjat dina kaayaan pandemi COVID-19. Pikeun ngarekepan tumuhna jumlah panggegek dina mangsa pandemi COVID-19, Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional BKKBN Provinsi Jawa Barat nyagakeun pangladen gratis ka masyarakat Jawa Barat anu kapangaruhan pandemi COVID-19. Pangladen KB gratis dicawiskeun dina raraga Mieling Hari Keluarga Nasional atawa Harganas ke-27. Lantaran momentum Harganas tahun kiwari lumangsung dina mahabuna pandemi COVID-19. Kepala BKKBN Jawa Barat Kusmana nandeskeun pangladen KB gratis dicawiskeun pikeun ngarekepan ngajauna angka kehamilan dina mangsa pandemi COVID-19. Ngajauna angka kehamilan rawan karandapan dina mangsa pandemi lantaran masyarakat leuwih rea meakeun waktuna di imah. Gratiskan kecuali tidak akan memberikan pelayanan vasektomi dan tubektomi. Jadi mulai dari pil KB, kondom, suntik KB, implan dan IUD kita berikan gratis dengan prosedur kesehatan, protokol kesehatan, memakai jadikan acuan bagi bidan dan tenaga medis dengan level APD level 1 bagi masyarakat yang akan melakukan pelayanan dengan protokol kesehatan. Kusmana ngageuing ka masyarakat sangkan tetap tuhu kana pola hirup keluarga berencana. Sanajan aya dina pandemi COVID-19, kukituna laju tumuwuhna jumlah penduduk bisa kajaga kalawan HD. Yuana Kurniawan, Bandung TV.